Dongeng gagak, hayang jadi merak. Nah, Andika teh sombong-sombong teuing, tembal si Culindra. Hatena nyeri dihina kitu. Ari geus, da kitu buktina atuh, ceuk si Chandrika tegeug. Ngahina ka sasama mahluk. Da bangsa Andika mah memang hinaeun. Si Culindra teu ngomong deui. Geleber bae hiber ninggalkeun si Chandrika. Anu ayeuna mah geus make baju merak. Si Chandrika kacida bungahna. Ceuk pikirna, enya lah ayeuna mah aing teh geus jadi merak. Buktina si Culindra oge batur ulinna ti leuleutik teu apaleun. Malah nyebutna oge sakadang merak. Aing geus jadi merak, aing merak, merak. Si Chandrika igel-igelan dina dahan. Buntutna pating gulirap katojo ku panon poe. Pas sosore, wanci bangsa manuk baralik. Balik ka panonobanana masing-masing. Si Chandrika oge balik. Ngan ayeuna mah balikna beda. Balikna kana tangkal kiara panonoban merak. Lain kana kiara panonoban gagak anu perenahna pahareup-hareup. Si Chandrika entep di dinya. Ngahiji merak-merak sejen. Mimitina mah euweuh anu ngaharu biru. Da memang mun ditenjo saliwat mah si Chandrika teh meh teu aya bedana jeung merak sejen. Kukuncungna, kitu deui bulu buntutna. Sarua bae jeung merak jalu lianna. Saperti biasa, unggal sore, merak-merak jalu sok nembongkeun kamonesanana. Adu manis meberkeun buntutna. Pangpangna pikeun ngirut merak bikang. Hiji-hiji, merak jalu ngibing. Buntutna pating gurilap endah. Katojo panon poe nu geus tunggang gunung. Si Chandrika oge teu tinggaleun, malah mah aya leuwihna. Manehna hayang nembongkeun kabungahna. Pedah ayeuna geus jadi merak. Bari sari-sari mupuas ka bangsa gagak, bangsana sorangan anu dipikaijit. Pedah buluna henteu endah. Si Chandrika leuwih motah ti merak-merak sejen. Tayohna mah sagala tindak tanduk si Chandrika diserangkeun ku kokolot merak nu dinya. Kokolot merak nyamperkeun si Chandrika. Pokna, "Ke heula lur, ari Andika teh merak ti mana?" Si Chandrika kacida reuwasna. "Ti dieu, ti ieu leuweung," tembal si Chandrika gugup. "Ti leuweung ieu lebah mana?" ceuk kokolot merak. Si Chandrika beuki gugup bae.